Hamdan wa syukralillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lila fi Quraisyin illa fihim rihlata syita'i was-shaib. Falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahu min ju'i wa amanahu min khauf. Dalam surat Al-Quraisy ini ada kaitannya dengan surat Al-Fil. Makanya dari susunan nama surat di dalam Al-Quran yang Allah cantumkan adalah surat Al-Fil, lalu surat Al-Quraisy. Pertama, surat Al-Fil menjelaskan peristiwa yang mana peristiwa itu akan ada yang disebut dengan penghancuran Ka'bah oleh Raja Abraha. Dan kisah ini sering diceritakan, dijelaskan oleh para asatid khususnya di madrasah, ya. Bahkan ibu dan bapak tidak akan pernah lupa mengenai masalah Raja Abraha. Lalu kelahiran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Di dalam surat Al-Fil itu disebutkan bahwa Raja Abraha sebelum sampai ke Mekah, beliau sudah menghalalkan berbagai macam pasukan perang. Dan semua yang menghalangi Raja Abraha pada waktu itu tidak ada yang kuat. Setelah sampai di Mekah, Raja Abraha tidak langsung menyerang Ka'bah, tapi melakukan negosiasi dengan paman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka di sana pasukan itu justru sebelum menghancurkan Ka'bah menyuri unta, yang mana unta itu milik Abdul Muthalib. Ketika dicuri 200 unta, maka warga yang ada di kalangan Quraisy laporan kepada Nabi. Ya. Pada waktu itu justru apa yang diungkapkan oleh Raja Abraha mengenai masalah negosiasi, diantaranya adalah kalaulah engkau tidak menghalangi saya untuk menghancurkan Ka'bah, tidak akan ada yang disebut dengan kehancuran. Tapi kalau misalkan terjadi yang disebut dengan penghalangan, maka bukan hanya Ka'bah, tapi masyarakat yang ada di Mekah itu akan binasa. Maka jawaban kakek Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada waktu itu, dia mengatakan, silakan kamu hancurkan Ka'bah, karena Ka'bah itu bukan milik saya. Saya datang ke sini bukan untuk membela Ka'bah, tapi untuk mengambil unta saya. Karena unta itu milik saya. Maka silakanlah hancurkan Ka'bah itu. Maka di sana Raja Abraha justru ingin menghancurkan Ka'bah dengan semangatnya. Tapi oleh Allah Subhanahu wa taala diutuslah burung ababil. Jadi burung ababil mah sanes ageng elang, Pak. Tapi burung yang kecil, lamun dibayangkeun mah jiga burung goreja, alit pisan gitu. Makanya ketika wa arsala alaihim tayron ababil, maka burung ababil ketika diutus oleh Allah diperintahkan, burung itu membawa 3 batu. 1 batu dipegang di paruhnya, 2 batu dipegang di kakinya. Dan batu pun tidak besar karena munukna oge alit gitu. Nalika diutus, Raja Abraha melihat seperti halnya awan yang akan hujan. Padahal sanes badai hujan, eta teh kumpulan burung ababil. Lalu dilemparkanlah batu itu, dan apa yang terjadi semua tumbang. Tapi Raja Abraha selamat dari apa yang terjadi di sana. Tapi di tengah perjalanan Raja Abraha tidak kuat lalu mati.
Ketika Allah Subhanahu wa taala menjelaskan peristiwa Al-Fil, maka Allah Subhanahu wa taala menjelaskan mengenai kenikmatan orang-orang Quraisy. Yang mana Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam mengatakan di antaranya yang diriwayatkan oleh Imam Baihaqi, Fadlullahi Quraisyan bisab'i halin. Allah memuliakan kaum Quraisy dengan 7 hal. Ani pihim wa ana nubuwata pihim wal hijabata pihim wasikoyah. Aku dari kalangan mereka, kata Rasulullah. Kenabian ada pada mereka. Hijabah dan sikoyah ada pada mereka. Anallaha linasrihim alal fil. Allah menolong mereka dari pasukan gajah. Wa annahum abadullaha asarosinin. Mereka menyembah Allah selama 10 tahun. Layak buduhu goiruhum. Tidak ada selain mereka yang tidak menyembah Allah. Anallaha anjala fihim suratan minal Qur'an. Makanya Allah Subhanahu wa taala menurunkan surat Al-Quraisy di dalam Al-Qur'an. Jadi ibadah ka Allah nate mung sabaraha tahun, Pak? 10 tahun. Jadi pertarusan ibadah kumaha gitu. Yang jelas mereka meyakini bahwa yang menjaga Ka'bah itu adalah bukan manusia. Bukan Lata dan Uza. Bukan Hubal. Tapi justru yang menjaga Ka'bah itu adalah Allah. Mereka pun meyakininya. Makanya di sini dulu orang-orang Quraisy itu meyakini dan mengikuti ajaran Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Dikarenakan masa patroh yang panjang, disebat nate patroh kenabian. Jadi dugikeun ka di Nabi Isa ka Nabi Muhammad eta teh tebih pisan. Ya. Makanya ketika Allah Subhanahu wa taala ada jeda masa kenabian dari zaman Nabi Isa ke zaman Nabi Muhammad, makanya wajar muncul yang disebut sifat kemusyrikan. Tong tebih-tebih itu. Nalikan Nabi Musa alaihissalam ke Sidratul Muntaha gitu. Pas bade turun, naon nu dilakukan ku kaumna kalah nyembah sapi. Ya. Padahal eta teh telami gitu. Ketika ditanya apa alasan engkau, apakah engkau akan musyrik kembali? Padahal Allah sudah memberikan kenikmatan yang banyak. Apa katanya? Saya tidak melakukan kemusyrikan, tapi inilah yang menjadi pelantara hakikat menyembah ke Allah. Jadi semua ketika menyembah patung apapun bukan tidak yakin adanya Allah, tapi ada pelantara. Biar nanti ibadahnya khusyuk dan sebagainya. Begitu pula terjadinya zaman sekarang. Ya. Menyembah batu, bulan, dan apapun dia mengatakan hakikatnya saya menyembah kepada Allah. Padahal kata Allah, la burhanu, itu tidak ada dalil, tidak ada petunjuk selain Allah melarangnya. Makanya ada 3 berhala di zaman Quraisy itu. Lata, Uza, dan Hubal. Kalau Hubal ini disimpan di Madinah. Upami Lata jeung Uza eta disimpan di Mekah. Ya. Jadi di posisi Ka'bah dikelilingan ku berhala-berhala alit, aya we patung nu ageung eta teh Lata jeung Uza. Teras we angkat ka Madinah, aya berhala anu ageung eta teh Hubal. Jadi Lata, Uza, Hubal teh dianggap patung yang bisa menyelamatkan mereka. Makanya ketika beres dari perdagangan terus mendapatkan hasil yang besar, pasti dia itu akan mengatakan adanya syukuran. Ucapan terima kasih kepada Tuhan yang disebut dengan Lata dan Uza. Kumaha cara peribadatanna? Mencit domba disebrotkeun getihna eta teh tandana terima kasih. Pan ayeuna ge kitu kajadian. Ayana ngabangun jembatan, mencit domba dibalurkeun sangkan jembatanna kuat. Ya, mata kana disebutna ayana wadal ngameh kuat. Ari pek teh anger we getih dibalurkeun, beuki loba getihna sabab teu kuat. Da kuduna mah ku semen ieu ku tulang
domba puguh teu kuat. Pan itu asal mulai dari sana. Ada lagi yang disebut dengan pemujaan, adanya rasa terima kasih. Jadi sifat ketuhanan di tiap manusia itu tidak akan pernah hilang, Pak. Makanya ketika ruh akan ditiupkan kepada jasad, pasti ditanya dulu, alastu birobikum, bala syahidna. Apakah aku ini ada Tuhan kamu? Maka dia menjawab, yaitu ruh, bala syahidnya, tentu. Ya. Bahwa engkau itu adalah Tuhan saya. Napa ho ruha pi jasadi umi, teras we ditiupkeun roh teh gitu. Pi jasadi ummi anu disebatna rahim teh gitu. Tak ketika sudah masuk ruh itu kepada rahim yang disebut dengan alaqah ya. Alaqah teh disebut dengan darah ya. Segumpal darah. Mudgotan wa alaqatan. Asalna dari air mani, terus dari segumpal darah, nalika parantos segumpal darah jadi tulang belulang, dibalur ku daging. Kata Allah, ada yang sempurna kelahirannya, ada yang tidak sempurna. Ada yang diwafatkan pada waktu itu, dan ada diwafatkan min ajalin musamman. Tadi antarana min ajalin musamman teh urang sadayana gitu. Nah, usah bete ingat. Di antara Allah Subhanahu wa taala mengatakan alastu birobikum, lalu datang hadis Nabi. Kullu mauludin yuladu ala fitro. Setiap anak dilahirkan dalam keadaan fitro. Pa'abawahu, dirobah karakterna, keyakinannya oleh kedua orang tuanya. Aya nu jadi Nasrani, aya nu jadi Majusi, aya nu jadi Yahudi. Jadi asal mulanya semuanya meyakini Allah itu yang pantas disembah. Jadi orang makan bersyukur lahir nanti di keluarga Islam. Tai nama ya aliran, Pak. Orang teh kalebet nate kafir, margi tacan ngucapkeun 2 kalimat syahadat, ayeuna teh masih booming. Ya. Batak lompatna ka jaminu awam nalika ditaros ngobrolan biasa. Di tempat pekerjaan, di pinggir jalan, asalnya menanyakan sesuatu. Lalu bertanya, kamu sudah Islam? Pasti Bapak menjawab, saya itu sudah Islam. Lalu dia itu bertanya lagi, sahadat kasaha? Gitu tah ngawitanna mah. Teu sahadat berarti kupur kene. Hoyong Islam secara kapah hayu diantar ku abdi. Ka mana? Sahadat ka guru abdi. Nu jadi pertanyaan, ari guruna sahadat kasaha? Gitu kan? Ditaros di ka guru anu kahiji, guru kahiji ka mana sahadatna? Anu katilu, aya tilu ka saha? Terus we dipapai, tepikeun ka teu ngajadi ka sahadatan teh. Pan teu jelas ya teh. Ongko itu ngajak 2 kalimat syahadat menjadi pertanyaan guruna syahadat ka saha? Ari guruna diri syahadat ka saha? Tah itulah yang disebut dengan pengalihan, merusak yang disebut syahadatain. Bahwa kita itu mesti syahadat betul, tapi syahadat itu diikrarkan ketika orang itu yang disebut dengan mu'alaf. Kenapa mesti diikrarkan bagi orang yang mu'alaf? Karena adanya pengikat agar nanti hartanya menjadi haram, darahnya pun menjadi haram, kehormatannya pun jadi dijaga. Kusabab parantos mengungkapkan 2 kalimat syahadat. Tak kalimat tafsir di surat Al-Quraisy kan ieu teh pondok, Pak, ya. Bahkan di salat sunat dibaca, ya. Salat wajib dibaca, salat wajib baca ieu, surat sunat baca ieu. Tak kalau misalkan pembacaan surat yang disebut dengan membaca muqarrar, ya. Jadi disebut membaca muqarrar di dalam sholat, surat Al-Fil heula baca. Ketika sudah surat Al-Fil, rakaat kedua surat Al-Quraisy da ieu menyambung. Ya. Aya di maca surat Al-Maun, ya. Al-Kautsar heula gitu. Beres surat Al-Kautsar, terus we surat At-Takasur. Beres surat At-Takasur, baca surat Al-Maun. Iya aya kaitanna tilu surat ieu teh. Bisa dibaca ketika sholat sunat, bisa dibaca ketika tahajud. Upami bade ngangge membaca muqarrar gitu.
Jadi nalika aya imam maca nu pondok teh terus disambungkeun eta teh aya kaitanna. Jika maca surat nu panjang gitu. Ketika motong ayat, tak harus hati-hati. Ketika mau motong ayat di dalam sholat, terkadang kita memotong bukan pada tempatnya. Innal ladzina kafaru sawaun Allahu akbar. Beres tak acan? Ya. Ya. Atau harus ada kalimat jumlah. Seperti hanya kalimat ungkapan Budi pergi ke pasar. Nyambung teh? Nyambung. Budi pergi ke jempling kayak itu nanti. Ya. Tah Allahu akbar. Ya. Tah motong ayat kena jelas, ya. Tah makanya ketika ada ungkapan ieu mah justru menyambungkan surat dengan surat yang lain gitu. Kenapa diawali dengan Al-Fatihah dulu, terus Al-Baqarah di akhiran ku Anas gitu. Makanya ketika di akhiran ku Anas, Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, menandakan orang akan terpeleset kalau misalkan dia tidak paham kumaha bisikan yang disebut dengan setan. Percuma ibu jeung bapak hatam paham kanu surat Al-Fatihah, Al-Baqarah, ya. Dugikeun ka juz amma di akhiran ku Anas, tapi teu paham kumaha ancaman setan. Mata tinggal kalimatna Qul. Nah, a'udzu birabbin nas. Ieu teh Allah marentahkeun. Kade Muhammad, setan teh justru yuwaswisu pisudu rinas minal jin natiwanas. Jadi mukalaf makhluk nu dituntut teh dua, Pak. Pertama jin, kedua manusia. Wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Berarti mukalaf teh dua, orang yang makhluk yang dituntut dua. Tuntut apa? Untuk ibadah. Pertama jin juga diperintahkan ibadah. Manusia pun diperintahkan untuk ibadah. Tapi jangan bertanya bagaimana ibadahnya jin. Bisi pajarkeun ibu jeung bapak salatnya lira terus dijaharkeun. Ketika ibu mengatakan waladhdallin ngabring amin. Wak liuk pan ka saha julumpatna cek jin teh subhanallah subhanallah. Bingung. Tong digambarkeun gitu kumaha ibadahnya jin. Bahkan ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pulang dari Taif, ya, sudah berdakwah di Taif, di tengah perjalanan didatangi 10 jin. Ya. Maka itu dicantumkan dalam surah Al-Ahqaf. Ya. Ketika Rasulullah membacakan surat ya, dalam Al-Quran, maka pemimpin jin itu mengatakan, janganlah kamu berisik, perhatikan bacaan Rasulullah. Maka dijelaskan dalam satu syarat, 10 jin itu melakukan 2 kalimat syahadat di depan Rasulullah. Makanya ada kalimat, orang sering ngadang aya jin Islam, aya jin kafir. Jin kafir mah di botolan. Jin kafir mah di botolan. Nah apa di mana eta jin sagede botolnya gitu. Batak nalika riweuh tah kiai teh nangkap jin, jin mah keur ngopi we. Cek bapak jin teh tingali jang nah manusia na ripuh maneh. Aya deui ketika kesurupan membaca Al-Fatihah, membaca ana surat Yasin. Cek jin teh cing diajar deui tajwidna. Ya. Kenapa kan lebih tahu? Istima'na Quran kan jin itu lebih tahu. Ya. Dan jin itu kan goib, bagaimana wujudiahnya? Meskipun di dalam Al-Quran menjelaskan bahwa jin itu diperintahkan ibadah, dan dalam hadis pun Nabi mengatakan jin itu bisa merubah wujud. Pertama wujud manusia, kedua wujud hewan, terbanyak ular, ya. Ular yang hitam, ya. Lalu anjing yang hitam. Makanya tidak setiap ular yang hitam, anjing yang hitam itu disebut jin. Ibu teh keur salat, aya orang hidung pedah badak disebut jin. Wah, cek jin teh ka urang wae nya. Nah, itu kan gaib ya. Jadi kalau misalkan berbicara masalah gaib, jangan diterawang dengan masalah akal sehat kita. Madugi, Pak. Nah, makanya ada yang disebut dengan tahayul. Tahayul itu disungkapan dengan tahoyala. Tahoyala ya tahoyalu tahayulan. Hartos nanti ngalamun, ya.
Jadi jalma anu sering ngalamun eta teh disebut jalma anu osok tahayul. Matak nu tahayul mah rupa-rupa. Tinggal manya aya anu maot nanti bari ngalahirkeun ngalamun jadi weh kuntil anak. Aya deui budak we maot nya, teras weh tahayul deui muncul jadi weh tuyul. Ya, eta kan awalna dinu tahoyala gitu. Kaduana muncul tahayul gitu. Ngalamun disebut nate jalma nu ngantunkeun terus si tali boehna teh dicabut disebutna pocong. Da teu kabayang 3 meter ditutupan ku awi nya ku taneuh kumaha kaluarna. Jeung hudangna kumaha di. Eta kan tahayul gitu nya. Ngalamun dan orang pun sering ngalamun gitu. Lamun mahnya, makanya kata Nabi, umat muslimah tong seueur ngalamun, da setan teh bakal nempel ka urang sakumaha getihna ngalir. Jadi ibu jeung bapak hoyong teu diganggu ku setan. Hoyong getihna tong dialirkeun. Nya gitu Pak. Jadi salami getih urang alir mah setan mah terus aya we. Gitu. Jadi lamun alim diganggu ke setan simpel hiji getih atau dialirkeun nya maot teh ya. Dayang naon atuh ngagoda anu maot mah setan oge. Dan nanti di akhir di padang mahsyar pada waktu itu maka setan itu akan dipersilakan untuk naik mimbar. Khutbah tahu tanya. Cek kalau tehnya mangga nyangakeun waktu di tempat ka jin. Kapayun yang saya hormati Nabi Adam alaihissalam. Tapi anu pokok mengatakan saya tidak akan bisa membantu, saya pun celaka. Dan engkau kenapa mengikuti bisikan saya? Makanya biasa setan mah nalika entos ngaharewas jalma ngalakukeun kesalahan pasti aya rasa menyesal dan setana pergi. Kuring mah teu tanggung jawab. Sok masing-masing da urang oge cilaka. Taya kan gambarannya. Jadi Mukallaf ayat 2. Terus we tahoyul muncul nyembah Lata sareng Uja ya. Lata jeung Uja jadi persugihan disembah ke orang-orang Quraisy. Orang Quraisy nikmatna luar biasa seueur pisan. Dugikeun ka hiji tempat sanes ditempatan ke orang Quraisy sungkul tapi ieu tempatnya didoakeun ku Nabi Ibrahim. Ya Robi jadikan tempat ini tempat yang aman. Ya Robi jadikanlah tempat ini tempat yang subur, makmur. Dan apa yang terjadi sampai sekarang pun betul makmurnya dan barokahnya tidak berhenti. Di padang pasir mahnya ya buah seger. Ya. Cai teureun akibat Nabi Ismail. Itu doa Nabi Ibrahim. Dan orang-orang di Mekah itu semua merasakan yang disebut dengan kenikmatan ekonominya. Doa siapa? Nabi Ibrahim. Saha anu jadi proporna yang merasakan kenikmatan yang besar yaitu orang Quraisy. Makanya lihat ayat pertama, li illa fi Quraisy, karena kebiasaan orang-orang Quraisy. Naon maksudna Allah? Dugikeun ka langsung ayat pertama teh li illa fi Quraisyin. Li illa fi Quraisyin, kebiasaan orang-orang Quraisy. Ibnu Jarir mengatakan huruf lam di awal ayat ini menunjukkan mana ta'ajub. Mana huruf lam? Nuli teh apa? Ya. Li ila fi Quraisyin. Ada ta'ajub. Ya. Ta'ajub itu pertama adanya yang disebut dengan keheranan, keta'ajuban. Wah. Dalam perkara kebiasaan orang Quraisy. Kagumlah kamu terhadap kebiasaan orang-orang Quraisy dan nikmatku yang telah kulimpahkan kepada mereka. Ibnu Katsir menjelaskan ada kalimat ila pun artinya kebiasaan atau tradisi. Jadi kebiasaan orang Quraisy, tradisi orang Quraisy, ila fi Quraisyin, ila fihim rihlata sitaiwa. Jadi tradisi orang Quraisy mah berdagang. Resep dagang. Tapi dagangnya cerdas. Lamun musim hujan entong jualan cendol. Komo es goyobod mah moal payu. Tapi jualan bakso, seblak, rujak nu haneut-haneut. Datang musim kemarau ganti tong jualan cendol. Tong jualan
seblak, tapi jualan payung Bu. Payung. Cerdas orang Quraisy. Makanya rihlanya ila sita iwa soi, pada musim panas dan pada musim dua musim. Ketika berbeda dua musim, peralihan musim panas ke mana ya? Musim dingin ke mana ya? Jago masalah ekonominya. Tata orang Quraisy gitu. Lamun ibu jeung bapak hoyong dagangna payu, tah pelajari ekonomi orang-orang Quraisy. Tapi wailul lil mutaffifina mantong. Gitu. Nu asrami 1 kilo diganjel ke orang Quraisy mah gitu. Ya, padahal setengah kilo, tapi dibayarna 1 kilo. Aya nu meser 1 kilo ganjel deui, padahal dijualna gitu. Jadi nu meser 1 kilo dibayarna 2 kilo, nu meser 5 kilo dibayarna 10 kilo. Tah kebiasaan orang-orang Quraisy teh. Mata kalimatna wailul lil mutaffifin. Celakalah orang yang mutaffifin. Mutaffifin teh kitu tah nimbangna teh bener. Lobana di pasar, diberantas ku saha ku Umar bin Khattab gitu. Umar bin Khattab sabaran ieu 1 kilo bohong naon ganjelan eta gitu. Bahkan perkara zakat pun ditanya oleh Umar, "Kamu jual kurma basah atau kurma kering?" Kelihatannya apa Amirul Mukminin? Kurma kering. Yang di zakatan kurma basah, salah itu. Terus curang eta mah gitu. Jadi lamun misalkan jual kurma kering, zakatan kurma kering. Jangan nanti kurma basah di zakatan kurma basah. Disebut suku Quraisy diambil dari nama tokonya Quraisy. Quraisy adalah gelar dari An-Nadr bin Kinanah yang merupakan kakek Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang ke-13. Rasulullah SAW yaitu adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdi Manaf bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Golib bin Fihar bin Malik bin Nadr bin Kinanah. Ya. Tete Akina gitu. Ada juga yang mengatakan bahwa Quraisy adalah Al-Fikhr. Manapun yang benar, hampir semua penduduk asli Mekah adalah keturunan Quraisy. Jadi Muhammad asli keturunan Quraisy. Kenapa menolak keimanan kepada Muhammad? Karena keturunan dari zaman Nabi Adam sampai Nabi Isa alaihissalam itu diutusnya dari kalangan Bani Israel. Jadi di 24 justru ditutup ku utusan orang Quraisy. Mata teu percaya Muhammad jadi Rasul. Iya mah Allah salah milih. Itu mah Allah salah milih gitu ya. Orang Quraisy kedua kudu beunghar, minimal kudu jadi raja sakumaha Nabi Sulaiman, Nabi Ayub alaihissalam. Maka di sana keturunannya oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan kekayaan. Bahkan keturunannya itu adalah dari kalangan nabi. Tapi ada tidak Nabi Muhammad? Bukan di kalangan nabi. Kenapa diutus jadi nabi? Bohong. Nah gitu. Eta mah ngelah unggul gitu. Kata Quraisy berasal dari at-takarus ya, yang artinya keterhimpunan. Anggota suku ini tadinya terpecah-pecah lalu menyatu dalam himpunan yang satu kokoh sehingga disebut Quraisy. Jadi lamun dinu jam'iyah pecah lalu ngahiji eta teh jam'iyah disebut Quraisy. Mata lamun aya ketua terus sekretaris luju ngaliung tah sing kuring sok keureuy teh wah bedanya pemimpin Quraisy luju ngariung gitu. Pan satu himpunan. Jadi nu asal terpecah lalu disatukan jadi satu, jadi kuat. Tadi sebut teh Quraisy. Nah habat kuat dari nasab. Aya emang, aya aki nya, aya nini, aya alo, aya deunan wah eta teh ngarebet moal tiasa lesot. Dugikeun ka musuh terbesar Muhammad awal dakwah saha? Pamana kan? Abu Lahab, Abu Jahal. Abu Jahal teh orang pintar. Disebatna Abu Hakam. Nah disebat Abu Hakam teh zaman nu bijaksana. Jadi orang Quraisy saya masalah pasti ke Abu Hakam. Makanya ketika itu Rasulullah SAW berdoa, ya Allah berikanlah pilihan di antara dua Umar.
Di antaranya Abu Hakam dan Umar bin Khattab. Tah Nabi teh ngadoa. Salah sahiji kengeng lebet Islam jaya. Matakna di doa teh ya Robi pilih kalah salah satu di antara dua Umar Roini, dua Umar. Tapi yang dipilih siapa? Umar bin Khattab. Da Umar bin Khattab nyaahan. Bade ngabunuh Nabi Muhammad dikarenakan bukan benci, tapi itu jadi faktor Muhammad da iya dugikeun ka dulur teu akur ya. Uwa pasea bibi pecah gitu ya. Alo jeung emang wah tereh silih bunuh jadi teu akur. Asala ngariung, botram bareng, lamun ieu gering dilongok babarengan. Lamun piknik bareng, Bu. Lamun nu hiji teu bisa mayar, pangmayarkeun. Nu hiji teu bisa sakola, pangsakolakeun. Wah, sauyunan, akur. Dongkap Nabi Muhammad pecah. Ya. Tabatakna saur Umar bin Khattab, rajulun birrajulun bisyayf. Lalaki jeung lalaki beresna naon ku pedang. Umar gaduh pedang, Nabi Muhammad oge gaduh pedang sok. Tapi bijaksana Umar bin Khattab, lamun Muhammad kabunuh, saya akan menyerahkan agar saya pun dibunuh oleh kaum dari keluarga Muhammad. Tapi tepiranya maca surat Toha, Bu, joleleuy we. Gitu. Dah cerdasna Umar bin Khattab. Jadi Umar bin Khattab mah ahli syair, dugikeun sababaraha karya syair ku Umar bin Khattab kahapal. Matak nalika maca ungkapan surat Toha, kata Umar bin Khattab, tidak ada sekelas dunia pun yang bisa membuat lapan syair seperti ini. Ini jelas dari Tuhan yang disebut dengan Allah. Nah, ada lagi yang berpendapat bahwa Quraisy berasal dari kata al-kirshu, ya, yang artinya adalah ikan hiu tuh. Ya. Jadi Quraisy itu ikan hiu. Ikan ini sangat kuat, melebihi ikan-ikan lain. Bahkan bisa menjungkir balikan perahu, dinamakan Quraisy untuk menggambarkan kuatnya suku ini laksana ikan hiu. Jadi Quraisy teh kuat perdaganganna, kuat dalam berperang, kuat dalam strategi perangna dan sebagainya, tapi lebih terkenal dalam urusan jual belina. Ila fihim rilata sita iwasoib. Kata rihlah berasal dari kata rohala yang artinya pergi ke tempat yang relatif jauh. Jadi ibu jeung bapak osok rihlah gitu. Wah mungkin ibu bapak disebutilah lamun ka Jogja Bojongsoang. Kamana rihlah, kamana ka Jogja Bojongsoang caket. Disebutilah mah jauh ya. Rihlah. Rihlah pada ayat ini adalah perjalanan dagang orang-orang Quraisy yang dilakukan 2 kali setahun. Pada musim dingin dan pada musim panas. Perjalanan ini dipelopori oleh kakek Rasulullah yang bernama Hasyim bin Abil Manaf, disebutnya Amir Saparna. Sebelumnya di Mekah ada istilah al-itifar, yakni apabila penduduk Makkah mengalami kesulitan pangan, pemimpin keluarga membawa mereka ke satu tempat. Jadi upami musim paceklik gitunya, ya orang mah disebutnya tenan Pak, kapungkur mah moneter Pak, tah moneter panjang gitu tah. Pemimpin teh bijak, hayu parindah ka tempat anu lain. Tadi tempat lain teh dagang. Matak tinggal konsep Abdurrahman bin Auf. Hijrah di Mekah ke Madinah. Kumaha ditaroskeun Abdurrahman bin Auf ke orang Madinah? Aina suk, di mana pasar? Tuh. Datos ke konsep Pak. Jadi orang yang sudah ke konsep berdagang, bisnis, teu saukurnya nak modal artos sungkul, ditakdir ke artos teu aya, ide we hungkul jadi artos. Ari urang mah seueur modal we ilmunya bangkrut we. Aya ilmu teu boga duit, ripuh. Ya, pan balance gitu. Aya deui orang yang kosnya berdagang bagus, dia tidak punya modal tapi kan bisa kerjasama. Tah Abdurrahman bin Auf mah ketika datang ke Madinah lalu beliau menanyakan aina suk, di mana pasar. Sabulan sakali nyetor ka Nabi, ontana dicandak, di luhureun ontanya aya kakaren bingkisan juga di lebaran Bu.
Ya. Terus disampaikan, terus ngadangu hadis Nabi parantos dongkapna Rasulullah nepangan ka Abdurrahman bin Auf disanggakeun sadayana modal bati digebrokeun pikeun fisabilillah. Abdurrahman bin Auf kembali lagi ke pasar. Matakna tong aneh riwayat Abdurrahman bin Auf mah ngan sakedik teu seueur da jarang pendak jeung nabina. Tamatakna di zaman Rasulullah pan kitu. Sifat masjid dibawa ke pasar. Nama dibalik. Sifat pasar dibawa ke masjid. Kalau sifat yang tabiat masjid dibawa ke pasar, moal aya nipu, maling, moal. Da sifat masjid mah jujur. Ta zaman ayeuna mah sifat pasar dibawa ke masjid. Batak tong aneh kengkleng leungit. Ya, sendal pahili leungit, motor leungit. Da soalna tabiat pasar mah jiga kitu. Tak di zaman Nabi dongkapna ka pasar teh tabiat jeung sifat masjid dicana ka pasar. Mata nalika adzan teh sok sanajan teu ngangge speaker ngan saukur Bilal bin Rabah hayya 'alas shalah. Bari kaditu kadieu kan, ka kiri ka kanan lumpat deui hayyalal pala bari lompatan Bu. Ayeuna mah pan ngadeg bari tarik da angger masjid sepi atuh. Tapi kapungkur mah teu ngangge speaker jopring we kitu tah. Kamar racid saroat pasar ditinggalkeun teras we salat. Ayeuna mah tarik da ngadadak baronge jelema teh. Ya, ternyata aneh teh. Kedua, dulu di zaman Nabi itu tidak terang, nggak saukur cempor hunggula, ya, poek. Tapi dugikeun ka hafalan Qur'ana luar biasa, paham terhadap Al-Quran, wah, jangan ditanyakan lagi. Ayeuna dibere caang da paroe keneh atuh. Ternyata bedana zaman orang mah gitu, caang tapi poek, di zaman harita mah poek tapi caang. Jadi ibu teh mending poek tapi caang atau napi caang tapi poek keneh. Ya, anggaran nu katilu caang tapi caang. Caang tapi caang ya. Tah. Suatu hari keluarga Bani Mahjum ya, ada yang melakukan al-ittifar lalu didengar oleh Hashim. Siapa Hashim itu? Kakek Rasulullah. Maka beliau menyampaikan kepada suku Quraisy dan minta mereka saling membantu. Dari situ mereka bersepakat untuk melakukan rihlah, perjalanan dagang yang keuntungannya dibagi. Apa yang diperoleh si kaya diperoleh pula dalam kadar yang sama oleh si miskin. Agaknya kebiasaan inilah yang dipuji oleh Allah. Jadi ayana istainu. Jadi harita teh saling tolong menolong teh parantos aya. Tah sifat Umar teh melekat jiwa Quraisy. Tinggal Ibnu Mas'ud nalika ditenggelan ku saha dibantuanna Bu? Ku Umar Bu. Nalika tos ditenggelan ku Abu Jahal, ku Abu Lahab ya. Ku nanti Umayyah dan sebagainya, Abu Sufyan oge ngeureunna teh ngiring neunggel. Saha anu nyamperkeun? Umar. Cek Umar teh menikah rarunya kieu tong parasea. Matak cek Umar teh geus we masing-masing. Nabi Muhammad boga keyakinan antep. Kamu punya keyakinan lata jeung uja diantep sok. Tong parasea. Da urang teh baheula teh silih nulungan gitu. Da eta jiwa orang Quraisy. Tah dipuji ku Allah teh tabeat silih nulungan teh dikapungkur. Jadi pertanyaanna kieu, hari Islam dongkap jangan ngabageurkeun Pak. Ya bagerkeun. Eta buktina ta acan aya Islam tos balager nih. Hiji eta. Kadua, dongkapna Islam jadi jalma dermawan. Tuh. Sata acan Islam oge aya nu paling dermawan Abu Bakar jeung Utsman bin Affan. Jadi fungsi Islam dongkap teh kanggo naon? Da disebut jangan bagerkeun ta acan Islam tos bager. Oh, jadi rajin bantuan batur. Ieu buktina orang Quraisy. Sata acana Islam silih bantuan bahkan leuwih kokoh. Jadi fungsi Islam teh naon atuh? Di fungsi Islam teh lain jang saukur ngabageurkeun, lain jadi sering sedekah,
Tapi Islam justru mengarahkan agar orang melakukan kebaikan jadi aya wadah. Matakna lamun aya pengajian terus tatangga teh nyarita, "Pak sok ngaji, ngameh bager." Hiji mangsa si bapak teu bager keneh nyalakeun ka saha? Kanu ngaji, Pak. Ya. Aya deui ibu-ibu pengajian contoh we aya nama KP Sistri, lebat KP Sistri mah ngameh soleh. Cek saha? Cek carogena. Tapi teu soleh nyalakeun ka saha? Tuh. Gara-gara awus pesisri jadi teu soleh. Aya deui kapubudi sami. Tak kade sakola teh lain jang ngabageurkeun. Kade, Pak. Upami konsep urang sakola pasane jang ngabageurkeun, hiji mangsa budak bapak teu bager nyalakeun ka saha? Ka pasantren. Ari tugas ustad naon wae budak abi bontongor, har eta baheula bapak. Basa ngadaftarkeun bontongor henteu. Ya. Jadi dicarekan teh guruna, nalika aya budak maling carekan saha? Guruna. Ya, budak kedul carekan saha? Guruna. Padahal samemehna oge kedul, samemehna oge bangmar. Da ieu mah pelantara hungkul. Islam juga datang agar adanya wadah gitu. Wadah. Abu Bakar bager ngan dipandang ku adat hungkul. Makanya beda, ada ihsan ada khair, Pak. Ya. Khair itu kebaikan yang dipandang oleh adat. Khair. Tapi upami ihsan beda deui, ya. Ahsan itu adalah kebaikan yang dipandang baik oleh perkara dunia apalagi nanti di akhirat, kata ihsan. Matakna lilapi Quraisyin ilapihim rihlata sita iwasoib, upami dongkapna pada musim dingin Kasyam, upami musim panas ka Yaman. Musim dingin dia Kasyam, musim panas dagangna ka Yaman. Eta hebatna orang Quraisy teh. Jika orang pan bieu hantem dagang cenolna teh payu-payu da usum banjir atuh. Sok ganti, Pak. Itu, ieu nu rame naon yeuh keur lebaran berarti jualan naon, Pak? Baju. Nu asalna hargana 100.000, bapak ngajual 2.000 tilu payu, Pak. Sok tinggal. Tinggal di Jeddah sok dagangna nu kantos umroh jeung haji. Tapi beakan tukang orang Arab teh 50.000 pan gitu nya. Eta orang di song ngabring gitu kan. Ibu jalan-jalan ke pasar baru ya. Tapi kan katiung 2010 kena. Ibu teh ngari 2000 lain iya teh baju 2010 harga nama 50.000. Lain 2000 menang 10. Tapi si tukang dagang ngabejan iya baju teh 2000 10 harga nama 50.000. Tak kumawe dagang nama mah ya. Jadi tayin ditanamkan ku orang-orang Quraisy. Jika nu orang dagang di swalayan diskon besar-besaran 50%, 75%, padahal hargana diapkeun heula. Tinggal 5 nah pangosna oge 5 juta. Wah, nah calana teh padahal eta mah diapkeun heula. Harga aslina mah 1 juta. Menang ibu teh meser 1 juta, laporan ke bapak, Pak iya tuh kantong na kenging nu 1 juta. Cek bapakna teh hargana sabaraha 5 juta, gening murah mah. Padahal ibu nu katipu. Ya. Teta sistem diskon teh seperti eta teruskeun gitu ya. Diamkeun heula nya. Tah eta marketing nu disebutna dagang. Orang Quraisy juga gitu. Iraha jualan korma, iraha jualan gandum, matak tinggal orang Arab gitu. Kusabab anu jadi dongkap kamu kana seueur mayoritas mana Pak? Sadayana belahan dunia, tapi nu sering belanja matak diajar bahasa, orang diajar bahasa Arab. Nah naonan ibu? Saha nu jadi tuan rumah? Urang, matak lamun belanja di Arab tong ngomong bahasa Arab. Nyarosna kieu, mun hoyong dipeser sok bahasa Sunda nyarita. Pada orang raja gitu. Tawatakna nah logika yang dipasakeun. Mindsetna jalan diturun temurun. Dikarenakan datangna orang Indonesia, wah rajin yang bisa nyebutkeun haji murah, haji 50.000, haji 100. Eta we hungkul da teu apaleun kanu masalah
jeung ngarujak jeung seblak mah teu apaleun Bu. Da eta kumaha karakter dagangna gitu. Da konsepna orang Quraisy jiga kitu. Musim dingin ke daerah mana? Musim panas ke daerah mana? Itu cerdas. Orang Quraisy. Tah, matak dina kanikmatan anu seueur dipasikeun ka orang Quraisy teh aya parentah. Pal ya'budu robbahadal. Jadi inti dari surat Al-Quraisy mah sanes bade ngajelaskeun sejarah Quraisy. Pal ya'budu robbahadal bait. Secara arti kasarna tong hilap nikmate parantos dipasikeun ka urang. Layak jeung pantas urang teh ibadah ka Allah. Jadi nu disebat syukur mah sanes ngondang jalma, tapi nu disebat syukur mah tingkatkeun kualitas ibadah. Matak paya budu robbahadal bait ini hendaklah mereka mengesahkannya dalam menyembahnya. Dialah yang telah menjadikan bagi mereka kota yang suci lagi aman. Dugikeun ka ayeuna kan, ya. Aya disebut Harmain, ya. Harmain teh justru tempat anu haram melakukan kedoliman, tumpah darah di dinya gitu. Masjidil Haram jeung Masjidil Nabawi dugikeun ka ayeuna dijaga, Pak. Ayeuna makan sering umroh haji tinggal di dinya anu pernah umroh jeung haji kan karaos Paknya. Tinggal buah-buahan langsung seger di mana Bu? Jadi itu Bu. Cai oge dugikeun ka teliren kan. Ku sababna tah ieu ya. Paya budu robbahadal bait. Maknya teu muka kanu masalah kekuasaan Allah. Tarik ayeuna mah tong orang Quraisy. Seberapa banyak kenikmatan yang kita rasakan sekarang? Besar. Tapi nah anehna jalma teh justru teu bersyukur. Di titah sujud wae teu daek padahal Allah memberikan kenikmatan. Matakna aneh jalma teh. Ari ngangkat barber anu 20 kilo 50 kilo bisa. Tapi ngangkat takbiratul ihram tah eta teh kahartina teh. Matak sim kuring mah sok ngahareuyan anu bodag awakna teh nya. Sok geus salat encan. Nah sholat-sholatnya biasa hebatnya macet tepikeun kali 50 kilo kaangkat ngangkat dua leungeun ngadap ke kiblat teu bisa. Jadi betul ketika ada ungkapan hayya alal falah itu hayya alal sholah Allah mengatakan la haula wala quwata illa artinya teu mampu Pak urang teh. Da ieu mah atuh gampang Allahu akbar. Kenapa tidak bisa? Karena iman yang tidak mendorong yang disebut dengan kebaikan. Innama umirtu an a'buda robbahadil balad alladhi haramaha walahu kullu syai'in umirtu an akuna minal muslimin. Aku hanya diperintahkan untuk menyembah Tuhan negeri ini yang telah menjadikannya suci dan kemunyaanlah segala sesuatu, dan aku diperintahkan supaya aku termasuk orang-orang yang berserah diri. Pal ya'budu robbahadal bait alladzi at'amahum min ju'i wa amanahum min khauf. Taya alasan apa? Jadi ayat terakhir jawaban alasan Allah pal ya'budu robbahadal bait. Nah disebut ibadah. Kenapa kita mesti taat tunduk kepada Allah? Karena Allah yang berikan makan. Allah memberikan rasa tenang. Dan tidak ada keterangan yang paling hakiki kecuali Allah. Ditaros ibu, ari carog ibu masihan ketenangan teh Bu. Masihan. Aya teh sieuna. Aya teh tenangna. Aya da tenang Bu. Kalau kita meminta ketenangan kepada manusia ada batasnya. Aya jagoan di hiji lembur, mun aya eta aman. Teu pira nu jagoan teh nyeri huntu. Da teu bisa nanaon atuh. Ya. Pak itu anu nyerang nah cik jagoan teh aku maneh we urang keur nyeri huntu. Pak anggar teu tenang. Tapi ketenangan yang abadi adalah Allah. Ketenangan itu tidak bisa dibayar oleh harta yang banyak. Tapi ketenangan itu adalah Allah yang memberikan. Mata disebatna disungkeun salat teh membawa ketenangan. Maka tidak ada yang paling berharga di dunia adalah ketenangan. Mending gaduh artos tapi tenang kadi tong tengah-tengah.
Ya. Tapi tegaduh artos, tapi hati tenang. Ya. Usah dua pilihan ya. Tapi ketenangan itu jangan dianggap zohir dia itu tidak merasa gelisah. Bukan, Bu. Pak, disebut ketenangan itu dia bisa membereskan masalah tanpa harus membawa masalah itu. Tadi sebatas tenang, Pak. Lamun aya masalah, ya, hati tenang, mau beres masalah teh. Bakal nambahan masalah. Maka yang diberikan ketenangan itu adalah Allah. Maka Nabi mengatakan berikanlah ketenangan. Seperti hanya Nabi Musa alaihissalam, mainan Fir'aun tidak sieun itu salah nyarita maut begitu. Kermah terbata-bata nyaritana bisi salah. Nyebut kurupuk, disebut kuyupuk pan kitu Nabi Musa teh. Ya. Bade ngajelaskeun kurupuk jadi kuyupuk. Wah, kalau misalkan ke kerajaan, Pak, bisa dibunuh. Katakan doa naon? Robis rohli sodri. Tah, ku kalimat ieu teh dimudahkeun. Aya ungkapan walau udah tapi lisani teh, ieu teh hese nyariosna teh. Jadi masihan ketenangan Allah. Alladzi atamahu min ju'i. Kurangna rizki ditambah rizki, kabarokahan rizki ku Allah. Matak upami disimpulkeun dinu bulan Ramadan teh kanikmatan teh seueur pisan. Tah, kabungahan pikeun jalma nu saumah dua. Kahiji liqa ar-robi, kadua indal fitri. Ketika berbuka. Tambihan, Pak. Nah, tambihan ieu beresnya. Nah, tambihan. Aya nu disebat malam qadar. Ibu jeung bapak moal mungkin kenging malarian malam qadar di siang qadar moal aya siang qadar mah. Ya. Jadi malam qadar. Tahu kapan malam qadar? Jalma teh pasti moal aya anu teu ngalaman disebut dengan malam qadar, pasti ngalaman. Bade nu saum, bade nu teu saum ngalaman malam qadar. Malam qadar teh aya di bulan Ramadan. Contoh we kieu analogi mah, Pak. Aya balong ageung, isina teh lauk bararadag lauk teh. Jumlahna 1000 lauk di dinya teh. Turun ibu jeung bapak teh, tapi alatna beda-beda. Aya nu ku lamit, aya nu ku jaring, aya nu ku panci, aya nu tengange nanaon ku panangan unggul. Kira-kira seueuran saha nalika ngalalaukna, Bu? Ku jaring, Pak. Aya deui jalma teh ngilu ancruk ka balong. Tapi kahayang. Nah ieu tengah lajang hoream. Tah malam qadar teh jiga ngala lauk. Durung mantung ibu jeung bapak. Bade jiga budak nu teu make alat, meunang qadarna mah. Ngan lauk teh menang hiji lompat ka darat. Wah kudu kaburu beakeun. Ya. Sakalian ku lamit. Jadi malam qadar mah gumantung kanu alat urang. Tak hiji. Kadua, nalika naon pangna Allah nerapkeun inna anjalnahu fi lailatul qadar. Teras we saur Nabi palarian malam qadar teh di 10 terakhir. Naon alasana tah acan kapendak. Nah bet di akhir teh di awal. Jika kieu lamun ibu bade maraton teu papanasan heula keram. Bade ngojay teu papanasan sami. Matakna tinggal jalma nu saum ayeuna mah lili ibarat balap lupat tuh plonyong tarik pertengahan capek, Pak. Ya. Jika ayeuna kumaha? Semangatnya di awal hijau Ramadan labing dipersiapkan pinuh ya kain yang dilebat-lebatkan subangat kene sahur tarawih sumangat ini dah setarna wah pertengahan keram tarawih hoream maca Quran hoream dah capek teh apa tapi lah memisahkan panasan heula latihan heula tah latihan teh di bulan Sa'ban ditarungkeun gitu pas ngabelanyeng teh dados latihan moal keram dongkap 10 terakhir di bulan Ramadan ku sabab tos dilatih
tarawehna, qiyamna dan sebagainya, bakal aya kaistiqomahan. Matak tong aneh di urang mah di 10 terakhir di bulan Ramadan macaan taraweh jadi para rondok. Ya. Pada patos dilatih, Pak. Qiyamna tos dilatih. Ya, sampaikan ke 20 hari teh dilatih bujeng Bapak qiyamna. Ya. Tinggal Nabi ketika 10 terakhir di bulan Ramadan, wah dugikeun ka tadarusna sareng malaikat Jibril. Tapi disebat tadarus teh sababaraha makna. Aya dinu darosa teh macul bolak-balik, aya disebut darosa teh ngahapus. Darosa teh upami darosa diartikan ngahapus berarti ngahapus tulisan. Kalau misalkan penghapus tulisan tidak ada lapannya berarti sudah pindah ke mana, Pak? Nah, jadi malaikat Jibril ngadangkeun talaki Rasulullah ka malaikat Jibril. Jadi nalika 10 akhir di bulan Ramadan teh leuwih giat lagi tadarus dengan malaikat Jibril di juz pertama sampai juz terakhir terus we ngadawamkeun. Tak urang kumaha tuh ya, leuwih ditingkatkeun deui maca Qur'ana ya, leuwih dipanjangkan deui bacaana. Ieu mah beuki pondok we nya ayat panjang jadi dipotong. Amma Allahu Akbar ya tasaalun Allahu Akbar. Betul mata yasaro maka minal Qur'an. Kata Nabi pal yukhafif. Kali-kali mah eta mah kada dipaksakeun. Sugan we di GBA teh nalika qiyam imamna dina harita sajud. Ya. Sami Allahu liman hamidah aya keneh robana wakal waladolin amin pertengahan amin. Tah curiga imam teh da sepi. Si horeng da teu tiasa sakaligus ya. Mun bade oge nyalira kitu. Tah disadari Pak. Tah nu bade oge nyalira di bumi pecahkan Pak ya di 10 terakhir di bulan Ramadan. Tapi gogodana upami di bumi tah ieu ye gogodana teh kahiji teu jadi dan ningali waktu angke we jam 1 ngagoler deui angke jam 2 ngagoler deui angke jam 3 sin teu saur teu jadi we eta wungkul. Tah makanya hati-hati catatan. Itikaf itu tidak ada kaitannya dengan orang dapat Lailatul Qadar. Kada ya, Pak? Jadi itikaf itu tidak ada kaitannya dengan malam Qadar turun. Jadi kieu jalma nu itikaf pasti kengeng sanes. Da malam Qadar mah turun pikeun jalma anu husu ibadah. Boh di masjid da tanapi di bumi. Da percuma nu itikaf sare wae. So, ya. Nah, buat itikaf, tah fasilitas urusan dunia, ya, moal ganggu kanu masalah ibadah. Matak nu itikaf teh kudu bener niatna. Tahun dugikeun ka itikaf subuh sare, udang asar, dihudangkeun kokoye masjid jam duhur. Dongkap berjamaah, salat deui, ditepak deui asar. Jam maghrib we. Jangan naon cek malaikat teh jauh. Makanya ketika Nabi akan menghabarkan malam Qadar kepada sahabat, kata Nabi nasitu bihada. Aku itu lupa bagaimana ciri-cirinya, tapi aku ingat ketika itu aku bermimpi keadaanku sedang sujud di antara dalam air dan posisi awan itu cerah sekali. Maka di sana yang disebut dengan sujud kata Rasulullah, banyaklah ibadah di dalam 10 akhir. Bapak tetiasa itikaf dongkap ke masjid saja maca Quran. Ieu mah beres tarawih tuh bubar we gitu kan deka mana tuh Bu? Balanja moal. Minimal aya 10 terakhir teh sok hidupkeun malam-malam Pak. Lebar. Mudah-mudahan Bapak jeung Ibu nalika keur maca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Duh kengeng Lailatul Qadar. Teu ingat dunia ka itu ka dieu nya. Lain gitu. Nu pokoma minimal beres tarawih, misalkan contoh beres tarawih jam 8 ya. Manfaatkeun baca Quran sampai jam 8 cukup. Ya. Minimal jam 8. Tingkatkeun deui Bapak hoyong jam 10 mangga. Jam 11 mangga. Jam 12 mangga. Ya, makanya disebut iyaul lail.
menghidupkan malam-malam, tapi tong dugikeun ka manteng teuing komo enjingna aya tugas. Ya, bergadang ya. Tamatakna sekali deui kahiji itikaf tidak ada kaitan dengan malam qadar ya. Kedua, cirina jalma kenging lah itu qadar itu bukan berarti ada ciri secara dohir, eta mah masih kene goib. Tapi tong hilaf maca Allahumma innaka afuwun tuhibbu afa fa'fu anni. Nu jadi pertarosan tong maca doa eta hunggul. Bayangkeun heula kanu dosa anu parantos dilakukeun. Nalika tos dibayangkan ku urang dosa naon nu parantos dilakukeun maca doa eta. Jo Papu Ani we. Cek malaikat teh Papu Ani naon atuh cing pugu. Ya. Bayangkeun heula dosa naon bisi ibu gaduh kasalahan ka caroge. Ya suami punya salah kepada istri. Sok ayeuna teh renungkeun ngadoa ka Allah. Bisi aya salah kata tadi. Matakna ketika baca Al-Quran teh kudu disinkronkeun jeung kaayaan urang. Samode wailu likuli humajatil lumajah. Ari humajah teh ngadorong ku tongkat. Ngadorong ku tongkat artina teh sangkan dikusruk. Matak jalma nalika ngaiberkeun ngadorong bapa sangkan geuleuh ka eta jalma disebatna teh humajah. Ari lumajah mah gerak-gerik dugikeun ka batur teh geuleuh ka urang. Ibu teh jelek jelek kitu tah jeung bapa teh delek deui gitu ka ciri. Teh lumajah. Cing kira-kira urang jiga kitu teh Pak. Mah nya pasti aya ngomongkeun batur, ngadorong batur sangkan geuleuh ka dinya teh. Matakna nalika baca teh wailu likuli humajati lumajah geuning ka urang. Ya. Alladzi jama'a malawa dada osok ngitung tara Pak artos. Dihitung tara. Da harta mah lain kudu dihitung. Tapi kudu dimanfaatkeun. Matak nalika maca Al-Qur'an teh tah kudu diterapkeun ieu teh sieun jiga urang. Ieu mah nalika wailul likulli humajati humajah. Aya deui kalimatnya innal ladina kafaru sawaun alaihim aandartahum am lam tundirhum la yuminum. Urang kana diri abi mah da mukmin sanes kafir cek Allah teh kade anjeun dipasian nasihat oge teu narima. Sawaun alaihim aandartahum am lam tundirhum. Tah jadi biasakeun 10 terakhir teh maca Quran, tapakur diri bisi ieu teh urang jiga kieu teh. Insyaallah beres Ramadan aya perobihan. Mudah-mudahan we dinu keur tarawih naon teh malaikat teh turun. Ya, Ijrail. Can beres wa. Yo. Ruas si Bapak juga aminkeun. Ya, tapi eta sadayana malaikat yang amin bin syahrin. Wah, dihampura dosa-dosa nanti insyaallah. Tasim kuring nyungkeun dihapunten dina masalah kajian ya. Opat pertemuannya. Mudah-mudahan jadi bekal orang sadayana jeung mudah-mudahan saum Ramadan orang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hada astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.